Persamungan adat. Ari persamungan adat teh eta aya opat. Ari persamungan adat aya opat, hiji aya kana aya hanteu lepat. Cara hanteu cara eta sabab aya simbut. Nanti tapi henteu aya lain tapak simbut. Terus dua nyambung aya kana eueuh aya tiri sabab simbut nages eueuh. Katilu nanyambung eueuh kana aya eueuh lapar sabab dahar engges aya. Opat eueuh kana eueuh cara eueuh tutung henteu hurung sabab seuneu eueuh. Jadi sababna kabagi opat nya, persamungan adat teh hiji tina aya nya kana aya, dua tina aya kana eueuh, tilu tina eueuh kana aya, opat tina eueuh kana eueuh. Hebatnya gitu nya. Dikieu ayana haneut eta sabab ayana simbut. Ya, jadi datangna ayana haneut teh, ayana haneut teh naon? Hangat. Ya, sebab ayana simbut, pakai simbut. Selimut. Dari aya kana aya. Tadi mah kan tiris. Ya aya datang haneut, jadi haneut. Oh, anu nyimbut dah ayana simbut. Ada persambungan adat. Nyambung tina adatna tadina tiris jadi eueuh. Pannya kusabab ayana simbut, persambungan antara simbut jeung datangna haneut. Nyambung pan persambungan adat eta. Gitu. Lamun tadina teh mah disimbut mah disimbut tapi anger tiris, hari kul adat bae eta. Kabedah kana adat. Gitu. Ya. Tama lain kaluar tina eta mah teu nyambung disebutna teh. Berarti hari kul adat teu nyambung. Tadi teh ya di duruk teh hurung teh panas berarti teh nyambung mah nya berarti hoikul teh nya kitu adat hese. Dua nyambungna adat aya kana eueuh nya, ayana tiris sabab simbutna geus eueuh, datang deui tiris gitu kan, apa kada simbutna ge eueuh nya tuh. Tina aya kana eueuh simutna. Eueuh panghalangna kitu. Geus kahartilah kitu mah nya, cek logika oge eta hukum adat kan eta mah. Persambungan adat seperti itu. Katiluna nyambung eueuh kana aya. Ya, seperti naon? Lapar sabab dahar geus aya. Ya. Eueuhna lapar, ya, hilangnya rasa lapar karena sudah makan. Leungit lapar, eueuh lapar karena aya dahar gitu. Tadi bisa aya dahar mah lapar kene gitu. Teh tina eueuh karena aya, eueuhna lapar ku ayana dahar tah kitu. Nu kaopat tina eueuh karena eueuh. Cara eueuhna tutung hanteu hurung sabab seuneu eueuh. Gitu. Tadi mah nah teu tutung kada seuneuna ge eueuh atuh tina eueuh karena kana eueuh. Jadi adat persamuan adat teh tina aya kana aya, tina aya kana eueuh, tina eueuh kana aya jeung tina eueuh kana eueuh. Dari ada ke ada, dari ada ke tiada, dari tiada ke ada, dari tiada ke tiada, tinggal bolak-balik aja. Nah. Nah, gitu. Eta hukum adat teh persambungan adat teh eta. Persambungan anak. Teruskeun.